Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi azma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi'idnihi wa sirajan munira. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Puji sidarang syukur dina ieu saat urang sami-sami limpahkeun ka panutan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah nu nyiptakeun alam dunia nu geus biasa. Puji sapuratina disanggakeun ka Gusti anu Maha Suci, nu disembah ku sakumna manusia alam jagat raya ieu. Salawat sinarang salam pamugi dilelerkeun ka panutan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah mandar ibu-ibu, bapak-bapak nu isuk-isuk datang disingkruk disingkleukna. Mudah-mudahan kana rahmat jeung pertulungan Allah Subhanahu wa taala urang teh hoyong kalebet kaangkeun kana rundayanana umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Simkuring nepangkeun ngomongkeun simkuring kabeh nu bener ngaranna nani simkuring Adin sama Nudin. Ya, tiada simkuring dilahirkan pukul simkuring kemudian di marhabakeun make tumpeng ini si salah dan kamu kumaha. Simkuring domisili di Jakarta, tapi saurna kena ku bahasa Sunda. Alurah anu simkuring dihormati para tokoh masyarakat, para ulama, pimpinan pondok pesantren tadi anu simkuring. Alhamdulillah simkuring dongkap ke kampung Cau, Kebon Cau, teras desa Prabu Gantungan, sudah ke Prabu Siliwangi, Prabu Gantungan, kecamatan Cileres, Kabupaten Lebak. Alhamdulillah kalawan suasana panas, alhamdulillah dinrongkumullah. Simkuring diulang ka dieu dina rarangka nyaeta silaturahim sareng ibu bapak palawargi sadayana. Masalah ngaos mah sami baik di Jakarta atanapi di Pandeglang, di Rangkas Bitung oge. Maka alhamdulillah simkuring tingalitan di Medan, Aceh, terakhir dugian ka Irian Jaya, malah halimah nembe daerah kopi ka dieu kantos. Hadirin rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala netelakeun ka urang sadayana harus itu Sunda apa? Sundana ada beda di urang dieu. Gusti Allah netelakeun ka urang sadayana berfirman dina Al-Qur'an, tepatna dina surat Al-Ahzab surat ke-33 ayatna ayat 45 dugikeun ka 47. Ya ayuhan nabi wahai nabi, inna arsalnaka satamana kami nu agung Allah ngutus ka anjeun Muhammad syahidan, tugas fungsina teh sebagai syahidan, sebagai saksi. Dina ilmu hukum ibu, tugas saksi teh pikeun ngebrehkeun karena perkara-perkara anu masih keneh samar. Zaman ayeuna aya jalma anu korupsi koruptor
maka pikeun nantukeun sabaraha tahun di penjara ieu korupsi jeung koruptor teh kudu aya saksi. Jadi tugas saksi teh ngebrekeun perkara-perkara anu can jelas. Kembali Nabi Muhammad sebagai saksi. Pertanyaanana, Nabi Muhammad saksi dina naon? Eusina aya 4. Hiji, Nabi Muhammad jadi saksi nyaeta dakwahkeun kalimah Allah, bahwa ma'rifatkeun kalimat Allah, bahwa Gusti Allah teh pangeran anu ku urang kudu disembah. Gusti Allah nu mengatur ka diri urang sadayana. Aya teh tauhid Nabi Muhammad. Pikeun nyaeta ngagem seluruh umat manusia diajak sangkan ayeuna bertauhid ke Allah. Dalilna dina Al-Qur'an hiji dina surat 18 surat Al-Kahfi ayat 110. Jadi ayat surat Al-Kahfi teh ayatna unggul 110. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Sing sajalma anu ngaharep rindu ka timu jeung Gusti Allah syaratna 2. Hiji nyaeta amal soleh. Amal soleh teh ucapan, perilaku, tindakan, niat, konsep, gagasanana nu ditayanganna nyaeta ridho Allah. Amal soleh. Amal soleh teh salat kungkul seueur ribu. Kedua syaratnya nyaeta ulah musyrik, ulah mempersekutukan percaya pangeran nu sajen. Sabab lamun urang ayeuna mempercaya aya deui pangeran salian ti Allah nu ngaranna alihatan. Sabab ari jalma nu musyrik mah kadang-kadang beas teu boga duit, teu boga pangkatan, teu boga setan datang. Kadang-kadang ari jalma anu keur musyrik hatena oyol-oyolan, keur susah atawa bunga gagara yaman, kana jimat kana keris kapangsarean, bari nyurukeun arwah kasarumanan. Itu tuh jalma nu musyrik mah. Oma urang hadirin sadayana, ulah aya dina urang sewang-sewangan dina hate urang nyaeta alihatan pangeran anu sajen. Surat 18 ayat 81. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izzah. Jalma-jalma nu musyrik sok neangan deui kakuatan-kakuatan deui kana liam cai. Sok neangan deui nyaeta kakuatan-kakuatan kana gunung, kana segala berbagai macam supaya aya dina hatena, dina badana izzah kakuatan. Hiji hilangkeun. Kadua, tauhid urang ulah dicampuran nyaeta ku andadan teh nyaeta ku jimat-jimat. Hilangkeun hadirin rahimakumullah. Ya. Diterangkan di surat Al-Baqarah surat kedua ayat 21 dukeun ka 22. Wala taj'alu lillahi andadan. Oma ulah ngajadikeun andadan tandingan-tandingan. Nu katilu ulah aya dina diri urang arbaban. Ari arbaban teh tokoh anu ditokohkeun teu pikeun kanggo mewakili seperti Allah. Ulah lamun urang ayeuna ka para ulama cium tangan takdim cukup hadirin rahimakumullah, tapi ulah nepikeun ka eta saperti pangeran. Ta eta teh bakal ngamusyrikeun ka urang sadayana. Ieu diterangkeun tentang arbaban dina surat Salapan ayat 31. Ya. Ittakhadhu min dunillahi alihatan arbaban min dunillah wa Isa bin Maryam. Jalma-jalma nu Yahudi, orang-orang Nasrani sok ngajadikeun para tokoh-tokoh teh jadi arbaban pangeran. Langsung lo orang Islam ge anu pangeran ka jelema. Gitu nya, diagung-agungkeun eta jelema teh. Padahal eta teh lain pangeran, lain Gusti Allah. Jadi di SPT urang, ibu jeung bapak, daftar skala prioritas anu tertinggi dina diri urang teh hungkul Allah. Teu aya selain ti Allah mah. Di SPT teh daftar skala prioritas. Allah unggul, daftar skala prioritas. Daya. Terus ulah aya dina diri urang teh togut anu nyimpangkeun tina berbagai nyaeta hukum-hukum Islam. Seueur teh togut teh nu nyimpang-nyimpangkeun. Tadi saur Pak Ustad kitu sing kuring dibahas. Nu terakhir nyaeta hawa nafsu surat 45 23 katerangan. Jadi Rasulullah
nomor hiji dina dakwahna nyaeta ngajadikeun saksi atas kebenaran Allah, sampaikan bahwa Gusti Allah teh anu nyiptakeun, Gusti Allah teh nyaeta anu mere rezeki. Di antara ibu sadayana Gusti kuring dibuktikan bahwa Gusti Allah teh anu maparingan rezeki aya rana teu. Aya teu. Loba di dieu rana, bahkan seueur nu dipasihan raskin rana. Maka lamun di dieu balura seueur rana nyeun hiji yayasan ngaranna nyaeta Yayasan Hijau Lumut, himpunan janda lucu jeung imut. Ya. Jadi lolobana mah lalaki heula anu maraoke. Loba janda-janda. Eta ngabuktikan Allah masih ada rezeki. Namun ibu teu percaya ka Gusti Allah, waktu salaki narek nyaeta diasupkeun ka alam kubur, diasupkeun kana liang lahat milu atuh. Buktina masih kene anakna 5, ieu masih kene bisa ieu teh Gusti Allah anu maparingan rezeki. Gusti Allah anu ngatur ka diri urang supaya kenal jeung Allah. Jelema ayeuna lu teu kenal jeung Allah, masih loba kenal jeung rokok ayeuna mah, teu mang jeung Allah. Teu. Bahkan eueuh rokok mah keun bae. Ya urang teu percaya ka Allah, mun mah rokok kudu aya, gitu jeung kopi. Den ramokomol. Ya den ramokomol. Nu ngatur, Bu. Ieu waos untuk jeung kuku sarua bahanna teh dina jatanduk. Tapi simkuring alhamdulillah teu ningali urang dieu hukum amna nyaeta waosna alias huntuna sameter teu aya ieu. Ieu teh ngabuktikeun bahwa Gusti Allah anu ngatur ka diri urang. Ashabul Kahfi ditidurkeun ku Allah Subhanahu wa taala 308 tahun. Jenggotna leuwih panjang tibatan simkuring. Kumisna barewok ka din ramadhanullah, tapi huntuna teu pernah panjang. Sabab naon nu ngatur Allah Subhanahu wa taala. Tuh halis teu pernah panjang, tapi buuk simkuring sok panjang. Padahal sarua ieu teh Gusti Allah anu ngatur ka diri urang sadayana. Kayak Bapak tutul sesiapkeun. Ya di mana-mana daang dahar ada semadang cikurang dieu mah sanguna bodas isu anu kaluar naon Pak warnana oneng. Nah di jero kitu aya pabrik oneng. Ieu teh Gusti Allah nu ngatur ka diri urang dan rahmatullah supaya kenal di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Syahidan Rasulullah teh jadi saksi. Ingat ayeuna dan rahmatullah jelema ku Allah Subhanahu wa taala dibere di Jakarta ku sababaraha tahun baru nyaeta ngayakeun nyaeta di Sudirman, ngayakeun nyaeta rame pisan. Tepikeun ka di Amerika mah 4 ton. Nyaeta pepatasan, blok-blok. Padahal Sudirman UYB teu pernah nyaeta ayana banjir. Kusabab manehna nyaeta nantang ka Allah Subhanahu wa taala eta urang Jakarta teu karasa cek Allah sia teh nantang ka aing. Hayang dibere hujan. Oh, dibere. Direndam ku Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu teh kufur nikmat hadir rahmatullah. Tinggal ieu cai sok diajar tauhid. Balik di dieu teh. Cai air bikin menenggelamkan atau ngahilangkan rasa haus ka diri simkuring. Ieu cai teh butuh ka Allah. Naon sababna cai butuh ka Allah? Sabab cai makhluk. Gusti Allah mah teu butuh kana makhluk, teu butuh kana cai. Sabab cai diciptakeun ku Allah. Allah mustagna tina cai. Tuh. Dengan air Allah kuasa untuk menenggelamkan. Dengan air Allah mampu untuk menghilangkan haus kepada saya. Tanpa air pun Allah kuasa nyata menenggelamkan. Pan aya jelema anu diteuleumkeun ku Allah dilelepkeun dina cai ngaranna bebengok Firaun. Pan aya jelema anu ditenggelamkeun ku Allah di luar cai ngaranna saha? Nyaeta Qarun dina taneuh. Daden rahmatullah. Jadi Bapak nu Gusti kuring dihormati dimuliakeun, poe ayeuna lamun urang gering sok inget ka saha? Sok inget na teh kana obat jalma nu salah mah. Jadi jalma lamun tauhid bener urang kampung dia di mana-mana urang teu damang Pak kudu inget ka Gusti Allah wa idza maritu fa huwa yashfini. Di mana-mana urang sakit, urang gering, inget ka Allah yashfini Gusti Allah anu nyageurkeun. Kumaha itikan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Neangan obat tatlubul asbab sunnatun, neangan obatnya sunnah. Terbuka duit datang ke Jakarta jadi kuli, sunnah eta teh. Terbuka beas urang hartina usaha, sunnah eta teh. Tarkul asbab ninggalkeun asbab teu rek usaha, ngurung balu eta teh bid'ah ngaranna. Nu dilarang ku ulama Ahlus Sunnah wal yakin alal asbab, yakin kana asbab.
ku ayana simkuringnya eta ieu obat bisa nyembuhkeun penyakit eta teh musyrik kitu teh. Ada drama ngomong seueur ka musyrikan teh. Ya, jadi ulang ngaitikadkeun eta obat sabab obat pikeun nyembuhkeun kana penyakit urang teh manehanana obat eta teh berhajat ka Gusti Allah. Contohkeun ku anjeun Muhammad, anjeun teh sebagai syahidan, sebagai saksi atas kebenaran Allah. Teruskeun. Sambutanana dilateuing sih. Nu kadua hadirin rahimakumullah, Nabi Muhammad teh jadi saksi atas kebenaran Islam sebagai agama anu dipikaridho ku Gusti Allah. Islam hiji-hijina agama anu dipikaridho ku Gusti Allah. Syariat Islam daya. Dalilna dina Quran. Jadi lamun dakwah kudu make Quran. Surat Al-Imran ayat 18. Inna dina indallahil Islam. Satemana agama anu direstui di sisi Allah nyata Islam. Naik deh kana Al-Imran heula ayat 85. Wa may yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Sisa jalma anu nyekel deleg kana agama saliyant Islam, berideologi bukan ideologi Islam, fala yuqbala maka moal diterima. Kalimat lan teh cek budak santri mah lan amil nawasib mun cek dina bahasa Inggris disebut never. Aya kalimat kula no, tapi kalimat kula tidak akan, fala yuqbala maka tidak akan diterima dan dia di akhirat akan menjadi orang yang rugi. Hadirin rahimakumullah, orang Islam di zaman ayeuna loba nu teu bangga ku ka islamanana. Bakal loba Islam, jalma Islam nu ngahina kana Islam, Pak. Loba jalma anu ngahina kana Islam, anak kiai besar ngahina kana Islam. Ayana dina kelompok eta kelompok KEMI atanapi kelompok JIL. JIL teh singkatan Jaringan Islam Liberal. Manehna nulis dina Kompas, Islam itu bukan satu-satunya agama yang paling benar. Siapa tahu kebenaran itu ada di dalam Yahudi, ada di dalam Nasrani, dan Islam bukan satu-satunya agama yang paling benar. Tuh Pak, ngomong nanti siga benar padahal salah. Muhammad adalah tokoh historis yang harus dikritisi tentang kebenarannya, dan belum tentu Muhammad itu orang yang benar. Tuh Pak, ngahina kana Islam, teh orang Islam. Tah nu kitu teh lamun aya ngaranna di kampung urang ngaranna kelompok jalma munafik. Jalma munafik. Baheula pimpinan munafik teh saha? Abdullah bin Ubay bin Salul, wali kota Madinah, bupati. Wali kota Madinah, Pak. Di payunan Rasul siga nu heueuh ungeuk-unggeukan. Deukeut ka Rasulullah, dibangga-banggakeun tuan-tuan yang mulia, Rasulullah sudah datang, kita hormati Nabi yang mulia. Padahal dina hatena mah ngaib, ngahina ka Nabi Muhammad. Sampai Allah nurunkeun surat Al-Munafiqun. Muhammad ada jalma nu deukeut anjeun ungeuk-unggeukan teh, ukur-ungeuk kana wungkul, padahal hatena mah benci ka anjeun. Rasulullah terang teh Allah dan rahmatullah. Maka hati-hati lamun ke jalma dina politik sok datang ke kampung urang ngadeugetan, geus kitu mah sukses mah datang deui jalma munafik teh nu kitu teh. Ya. Ngadeugetan ka urang geus kitu mah tara deuget-deuget deui, ge datang teh 5 tahun deui, datang deui ka dieu. Bahkan nyumbang semen dicopot deui. Ya. Nyumbang berbagai macam nyata diomong-omongkeun, dicabutan deui. Ieu teh hadirin rahimakumullah. Hadirin rahimakumullah kusim kuring dihormati dimuliakeun. Jadi nomor 2 Nabi Muhammad ngajadikeun saksi bahwa Islam itu agama anu dipikaridho ku urang. Kudu bangga urang teh ku Islam teh ku. Sabab jelema Islam loba anu teu bangga. Ibu anu kusim kuring, bapak anu dimuliakeun ku Allah. Islam ayeuna teh perkembangan teh Pak, dugikeun ka di Eropa, di Austria, di Hongaria, di Jerman, bahkan tiap dinten aya di Amerika ratusan bahkan ribuan jelema masuk kana Islam, Pak. Keur diteliti kok jelema sumber kabehana kana Islam. Di Eropa, di Australia. Di Australia itu lamun kumpul pengajian 80 majlis taklim, kalah ci santri mah hadirin ramadhan bisa jutaan itu. Nu hadirna teh di berbagai macam negara hadirin ramadhan. Hari ini urang mah lain loba jalma Islamnya eta anu murtad keluar tina Islam. Di mana? Contohnya di Jogja, di daerahnya eta Mayang Sari 17 km di arah
Jogja kan selatan hadirin rahimakumullah. Sabaraha nu murtad keluar tina Islam 2 desa jeung lurah-lurahna. Tuh hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan ulah lurah ieu mah. Hadirin rahimakumullah. Tuh akibat naon? Akibat ku kamiskinan, akibat kurang pengetahuan aya misi jending di ditu. Jadi tekankeun urang hadirin rahimakumullah bahwa Islam ieu lamun nyaeta ditinggali di Irian Jaya simkuring kantos kaditu terus ka kepulauan kaditu aya nyaeta daerah Kiribati terus dugi kaditu duikeun ka aya di Islam Jayana di mana nyaeta di Eropa di speak Greenland di Amerika di Alaska dugi kadinya Pak nyaba teh hadirin rahimakumullah nyaba ningali sakieu mah hadirin rahimakumullah tuh Islam ku Allah Subhanahu wa taala ditipikeun ka dinya janji Allah dina surat 24 ayat 55 waliyumakkinanna dinahumul ladzi tadallahum. Allah neguhkeun Islam. Nu katilu can ngaji ieu mah. Nabi Muhammad teh jadi saksi atas kebenaran Al-Qur'an sebagai firman Allah. Quran teh lain produk Nabi Muhammad, lain menang nyipta Nabi Muhammad, kalam Allah. Jalma di zaman ayeuna adi rama loba nu ngahina kana Islam. Karena Al-Quran di Surabaya ya Dr. Suhrawi Ruba eta manehna teh seorang dosen ieu Quran kana sarua jeung koran sanggeus sakitu dicara kita Quran Pak langsung diinjek-injek ieu ku manehna saminggu geus tidinya manehna stroke tapi keun ka ayeuna teu bisa diubaran lamun urang dia anu wani-wani nginjek kana Al-Quran leuwih ti kitu atuh rawa injek-injek kana Al-Quran injek-injek kana isi Al-Quran. Dalilnya di Al-Quran surat 4 ayat 82 surat An-Nisa ayat 82 afala yatadabbarunal Quran nah maraneh manusia itu manehna teu ningali teu meneliti kana isi Al-Quran lamun maya Al-Quran teh lain di sisi Allah lamun lain di Al-Quran teh firman Allah pasti akan mendapatkan lawajadu ihtilafan katsira akan mendapati ikhtilaf perbedaan anu loba. Ku sabab Al-Qur'an ieu firman Allah teh aya perbedaan, nu sok loba perbedaan mah urang. Harus kita hadirin rahimakumullah. Lamun aya dina Al-Qur'an hiji perkara nimukeun ceuk otak urang teh ieu kok terjadi perbedaan. Tah pariksa otak urang nu can nepi ka dinya kayak bisi kuring. Upami bapak di pasihan kopeah biasa make peci kopeah itu nomor 5 di pasihan nomor 3 pertanyaanana nah eta sirahna disugu atawa kopel Cina diganti itu hadirin rahimakumullah lamun urang otak urang can tepi kana Al-Qur'an lain Qur'an anu kudu dirobah urang artina anu ngarobah diri mungkin can tepi ka dinya wawasan ilmuna biasa make peci nomor 5 dibere nomor 10 nya tuh gudang gedong hadirin rahimakumullah jadi meninggali dina Al-Qur'an aya sadia perbedaan teh sabenerna perbedaan urang can tepi contoh aya hiji mubalik di Jakarta bahwa nyebutkeun bahwa Isa putra Maryam teh Isa teh tos wafat manehna ngadalil dina Al-Qur'an surat 3 surat Al-Imran ayat 55 ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka salah ngartikeun mutawaffika ceuk manehna mutawaffika teh dianggapna nyaeta mewafatkan padahal dina tafsir Ibnu Katsir diterangkeun mutawaffika teh dalam tafsirnya ai qabiduka minad dunya ila sama'i bi ghairi mautin Isa teh nyata dikobat dicokot ceuk bahasa orang dia mah tidurnya ku Allah nuju ka langit bi ghairi mautin tidak melalui proses kematian. Namun sababna tidak melalui proses kematian sabab Gusti Allah ngagaduhan planning rencana Isa bakal diturunkan ke di akhir zaman. Sepakat seluruh ulama nyaeta Ahlus Sunnah. Dalilnya di mana? Dina Quran oge surat 4 ayat 157 dugikeun ka 158. Wa qaulihim inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum. Atas ucapan maranehanana jalma-jalma orang Yahudi bahwa kami nah nulis ngabunuh Isa jeung nyalibna padahal anu disalib teh dari Isa syubbiha lahum nu diserupakeun teh ngaranna Yudas Askari atau Yudas Iskariot bin Simon. Keluar hadis Bukhari jeung hadis Muslim nyaeta tentang babu nuzulil Isa dina kitab Bukhari. Nuzul teh naon turun. Walladzi nafsi biyadi la yusikanna ayanzila bikum ibna Maryam hakaman adlan. Demi zat anu teu diragukeun deui bahwa Isa putra Maryam bakal turun.
Nah, jadi jalma anu ngahartikeun tadi tuh isan suapa teh tah wawasan ilmu teh tapi ada drama gomol masih kena cetek itu ngajina teh ada drama gomol batur geus maca sababaraha puluh kitab ieu hiji wae di kula putuk. Nu kaopat Nabi Muhammad ngajadikeun saksi bahwa dirina sebagai nabi jeung rasul terakhir. Teu aya deui nabi, teu aya rasul sabadana Nabi Muhammad. Itikad dalam zaman ayeuna jalma ngaitikadkeun deui aya nabi sabada Nabi Muhammad, hukumna murtad. Kudu diperangi, kurang pandeglang, kurang rangkas bitung hadir ramakumullah. Aya jigerakan manehna ngaku-ngaku jadi nabi bawa bedog pasongkeun. Sia erek angeusan tina ngaku-ngaku nabi atau hayang paragat sia nyawa. Itu hadir ramakumullah. Itu hadir ramakumullah. Zaman ngaku nabi teh tiba heula, zaman nabi geus aya. Musailamatul kadzab di zaman nabi. Orang Yamamah ngaku diri jadi nabi. Aswad al-Unsi orang Yaman. Ibnu Sayyad orang Madinah. Pada tahun 1835 aya deui nu ngaku nabi nyaeta Mirza Gulam Ahmad. Kumaha maot eta? Mirza Gulam Ahmad di WC berlumuran tinja. Dihinakeun ku Allah. Dina surat genep ayat 83 sadaya di Al-Qur'an jalma nu ngaku-ngaku diri jadi nabi. Lumpat ka Indonesia, di Indonesia mah sagala ge aya Pak. Nu ngaku diri jadi nabi loba di Indonesia mah. Aya Nabi Musodik, kumisna gede. Ketua PBSI yaeta tahun 70 ngaku-ngaku diri jadi nabi. Kan gubernur teh memehna di Jakarta anu aya kumisan. Batur ngaku jadi gubernur, aing masih ngaku nabi. Rame pan di Jakarta hadir ramakumullah. Musodik, ketua PBSI yang jadi nabi. Gara-gara kumaha? Manehna teh wirid amalan. Datang atuh meureun hodam jin, cek eta jin teh maneh teh bakal diangkat jadi nabi di ditu di Bogor. Tuh kitu. Ngaranna disebut naon aliranna Al-Qiyadah Al-Islamiyah. Kade urangnya bisa seperti itu Pak orang dia. Sampai bisa disatkeun hadir ramakumullah. Eta Musodik datang deui aya nu ngaku malaikat Jibril namanya Lia Eden. Ya, nu ngaku nyaeta Jibril. Terus datang deui di Indonesia orang Sumatera nu ngaku diri jadi Gusti Allah. Bahkan di Simpuri mah di ditu di Pademangan nu ngaku diri jadi nabi aya, nu ngaku diri jadi Imam Mahdi aya, anu ngaku diri jadi Allah ada. Karena Mbah Madot alirana tina sensiti jenar nyaeta hayang manunggaling kaula Gusti jumbuhun kaula Gusti hayang bersatu jeung Gusti Allah. Mana bisa Gusti Allah mah holik urang mah makhluk, urang masuk dahar Gusti Allah mah teu dahar. Itu hadir rohi jelema ngaco deh hadir ramakumullah. Dukeun kasih guring datang ke orang Jawa. Dukeun ka nantang-nantang, ieu na ya manehna teh ngaku-ngaku jadi nabi geus ngaku-ngaku diri jadi Allah. Sabaraha dinten Bapak gak janten Gusti Allah 2 minggu. Jadi ayeuna henteu jadi Gusti Allah tuh. Tuh hadir ramakumullah. Sesak. Naon sababna di Indonesia subur aliran anu kitu sabab aya hamba hak asasi manusia. Jadi kalau aya di mana-mana anu ngaku diri jadi nabi, ngaku-ngaku diri jadi Gusti Allah, bahkan jelema nyaeta nyembah kana bagong ge teu dina naon sabab naon aya ham. Tuh hadir ramakumullah. Di Jawa Bapak perbatasan Jawa Tengah ada daerah Cisanggarung aya nu ngaku diri jadi nabi dirinya ngaranna Tugimin urang Jawa tukang naon bandar kebo tebikeun kanjieun sholawatan sorangan ya Robbi sholli ala Muhammad ya Robbi sholli ala Tugimin teu ama di Bandung Sayuti tukang cukur Pak ngaku diri jadi nabi ada drama global. Bahkan di tempat simkuring jadi itu ngaku-ngaku seueur bisa menjadi nabi hadir ramakumullah tah hadir ramakumullah dawuhan Allah dina Al-Qur'an surat Al-Ahzab ya ayat 40 maka Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin al-ayat. Muhammad itu bukan bapak seorang laki-laki di antara kamu. Nah maksudnya tafsirannya Nabi Muhammad teh ngurus nyata ka Zaid baheula teh. Bikin kata Zaid teh diurus ku Kangjeng Nabi Muhammad teh ka gede ya. Saudara Nabi Muhammad Zaid mana terek bali kata tetap di dia diperlakukan Zaid teh. Jadi Zaid lain bin Muhammad tapi bin Harisah. Itu hadir ramakumullah.
Akan tetapi Nabi Muhammad Rasul Allah sarang penutup sekalian para nabi hadirin rahimakumullah. Jadi dalam zaman ayeuna anu ngaku-ngaku diri jadi nabi teh wajib kurang diperangi Pak, baheula mah dibunuh ku Sayyidina Ali. Sayyidina Ali malah ngabunuh jelema apa anu ngaku-ngaku dari nabi ku Rasulullah diparentahkeun tuh. Sapat Pak, diirung ka dia. Tapan di dieu nya Pak. Ieu ngaranna kumis, bibir, ari ieu naon Pak? Ieu tah. Teu nyaho urang ieu teh solokan leho ngaranna. Tah itu solokan leho masuk kali lehonya cor gini atuh romo teh solokan leho. Ari ieu naon? Ya. Ieu teh hadir ramokumul jangot. Itu ngaranna hadir ramokumul. Nah, ieu ngaranna tangkal sirah. Ieu ngaranna tangkal sirah beung hadir ramokumul. Syukuran ieu tangkal sirah. Ieu naon? Akar sirah. Oh, dia bisa akaran syukuring mah. Bapak anu kuring dihormati dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi Muhammad menjadikan saksi Allah sebagai Tuhan anu kudu disembah, Islam sebagai agama anu dipikarid itu. Katilu Nabi Muhammad menjadikan saksi atas kebenaran Al-Qur'an nu kaopat, saksi atas dirina di aya deui nabi jeung aya rasul. Saksikan ku anjeun Muhammad. Hadirin rahimakumullah, berbagai macam musibah jeung bencana ayeuna loba pisan. Ya. Sing kuring ninggal dina kitab Nasuihul Ibad, sayati ala ummati zamanun. Kelak bakal datang hiji masa, hiji waktu nyaeta ka urang sadayana. Di mana kaayaan eta waktu teh? Maranehna umat Islam itu yafirruna minal ulama. Mereka itu lari kabur dari para ulama. Naon hatina lari dari para ulama tadi? Ya. Kebon cau jadi aya nama mengurangi nah kitunya persatuan jeung kesatuan. Eta memang gitu, Pak. Geus jauh jeung ulama. Geus teu daek ngaji. Anak 7 eueuh hiji ge nu dipasantrenkeun boro-boro jeung apal Quran jeung hadis. Meureun geus kitu aya tanya ya piru minal ulama. Nu diudag-udagna teh materi ya drama goblok. Ya piruna minal ulama, sim kuring ngajar drama golok, orang pesantren terus kuliah bisa ngajar di Pertamina, bisa ngajar di BUMN ngajar drama golok. Ya piruna minal ulama, mereka banyak yang lari daripada ulama. Naon akibatnya jelema lamun geus lari daripada ulama jeung ahli fikih, fayabtaliyahumullahu bisalasati baliyatin. Allah bakal nimbakeun 3 macam bala bencana. Ini dina kitab Nasuihul Ibad. Nu pertama Ibu bakal diberi bencana ke urang sadayana nyaeta Allah ngahilangkeun kaberkahan usaha. Berangkat pagi pulang petang pendapatan pas-pasan. Teu bisa-bisa najin rahimakumullah itu kaberkahan. Ya, gali lobang tutup lobang. Boro-boro teu hayang rek infak sedekah, jauh sudah batur hayang haji hayang umroh, teu bisa najin rahimakumullah. Keberkahan. Sabab naon geus lari dari targetan agama. Gusti Allah ngadawuh ka urang dalilna dina Al-Qur'an surat 20 surat Toha ayat 124. Coba Bapak tadi dicatat tadi Romo bisa jarang dibubani. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan dhanka. Siksa jalma nu ngabalieur berpaling an dzikri nyaeta tina peringatan kami Al-Qur'an fa inna lahu ma'isatan dhanka. Makin mangkelok ya jelma bakal diberenya eta kahirupan donka anu sempit rupa. Non pengertian sempit rupa di dia. Nah ya jelma teh boga duitnya banyak, uangnya berlipat-lipat sampai disimpan di bank muamalah. Nah ya jelma teh ngabogaan gedongnya tinggi bertingkat. Nah ya jelma teh ngabogaan awewe istrinya 4 cantik serba memikat. Nah teh boga kendaraan serba mengkilat. Nanti buka pembantu naya opat nu kaopat mang mama put mama. Naon pengertian ieu? Don kali dia seluruh potensi anu ku Allah dipasikeun ka ieu jalma. Kahirupanana, pangkat, jabatan, kedudukanana dicabut ku Allah, hilang keberkahan. Jadi tadinya keberkahan, kenikmatan dirubah ku Allah nyata jadi siksa. Ia akibat jalma berpaling. Nah cukup ke jalma teh anu berpaling ke Allah tadi dunia gitu. Tinggal selanjutnya ayatnya wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma. Ku kami nu agung Allah ya jalma bakal dihimpun bakal dikumpulkeun ke dina kaayaan a'ma dina kaayaan buta. Naon pengertian tafsirna? Lamun urang ayeuna di kampung urang di kebon cawiya aya jalma anu buta lolong teh
kalau mau sarang rancatan nolong ka karayatan tapi masih daek ngaji, masih daek nyaeta kamu sholat ngadengikeun pangajian leuwih hade jadi jalma buta ti limang urang nyaeta ningali tapi teu pernah ningali kana kabeneran. Leuwih hade jadi jalma buta lolong daripada urang sok ngalolong-lolong diri jeung kabeneran. Aya pengajian pura-pura urang nyaeta ngalolong-lolong diri. Engke jalma nu sok ngalolong diri dilolongkeun ku Allah beneran engke nyaeta di poe kiamat. Rabbi lima hasyartani ama, ya Rabb, kenapa engkau himpun kami dalam keadaan ama, dalam keadaan buta? Wa qad kuntu basira. Dulu ketika saya ini ada di Pandeglang, di Rangkas Bitung, di Kebon Cau, kuring teh ningali boga panon, tapi panonna teu ditinggalikeun kana anu bener aja dalam Allah. Gusti Allah teh nyiptakeun ka urang sadayana Pak nu namina soca panon. Ieu panon teh kudu sesuai jeung kahayang Allah. Naon kahayang Allah kana panon? Gunakeun eta panon sing ningali kana bener, ningali kana Quran. Ulah sok ningali eta kana nu salah di drama kumul. Lamun urang sok ningali eta kana salah ku panon urang, engke kasalahan batur aya dina diri urang. Aya jalma nu keureuneuh awewe. Cek bapak teh tuh pikeun ka pangajian nyarahun. Ingat isu kanana anak urang kitu nu bareuh di drama kumul. Di drama kumul. Gusti Allah nitipkeun ka sim kuring jeung bapa ngaranna suku ieu suku teh hadir rawakumullah kudu disesuaikeun nyaeta jeung kahoyong Allah. Naon kahoyong Allah kana suku urang? Tilu, hiji gunakeun keur salat berjamaah. Kadua pikeun silaturahim jeung dakwah. Katilu nyaeta pikeun gawe. Ieu moal poe gawe terus hadir rawa. Harap pernah nyaeta jalma salat berjamaah. Untung hadir rawakumullah. Gusti Allah nitipkeun ka sim kuring nyaeta cepil ceuli. Gunakan dia cepil teh nyaeta hadin rahakumullah sesuai jeung kahoyong Allah. Naon kahoyong Allah kana cepil? Sing ngadangu nyaeta kana hal-hal anu hade. Gunakeun Pak potensi sadayana teh ieu teh hak guna pake. Kade hal lain hak milik Pak. Soca cepil sadayana itu lain hak milik, hak guna pake. Buktina naon? Socana aya eta jalma tetangga dua tapi geus dicabut ku Allah kanikmatan ningalina. Ngaranna naon Pak? Buta. Cepilna ieu jalma aya keneh dua-duana tapi nyaeta pendengaranana ku Allah geus dicabut geus kana geus beak ngaranna naon budak. Sampeanana tetep aya dua tapi geus teu bisa bergerak naon ngaranna lumpuh. Hadir tah gunakeun ieu potensi ti Allah ka urang sadayana hadir rahakumullah mumpung can turun SK hadir rahakumullah. Gunakeun sing sesuai jeung kahoyongna. Jadi jalma anu berpaling seperti kitu. Anu kadua naon hadirin rahimakumullah lamun urang geus berpaling dari para ulama, geus teu daek ngaji, geus eueuh TPA, geus eueuh PAUD. Dawuh Nabi, yusallitullahu sultanan dzaliman. Bakal didatangkeun nyaeta pemimpin anu zalim. Tong sieun sim kuring ngajak di Cipinang, Pak. Tah nu ngadangukeun nu kieu teh seueur para menteri, Pak, di itu pemerintah teh. Menteri, bupati, bahkan jumlah gubernur nyata nu bakal dikanangan di Cipinang teh jumlahna tos 17 Pak. 17. Mudah-mudahan ulah gubernur ieu bakal katimu jeung simkuring tapi katimu digoreng di itu hadir rahakumullah. 17 geus ngaluwihan hadir rahakumullah tina target. Ari bupati sabaraha seueurna Pak Ustaz? LSI Lembaga Survei Indonesia ngabuktikeun bupati nu geus loba di ditu teh nyaeta anu bakal ditarik aya 115 bupati. Siap-siap hadir rahakumullah. Can sama Canura. Oh hadir rahakumullah. Ieu teh tidak akibat naon hadir kurang amanah hadir rahakumullah. Kurang amanah. Bantuan bos hadir rahakumullah pikeun ka sadayana masyarakat Indonesia urang SD ku gaduhan urang kali. Bos sabaraha jumlahnya 540.000. Nah habet jadi nama kali itu aku 10.000. Ka mana atuh sajen-sajen deui hadir rahakumullah. Ukur nu dibere teh ka urang teh bakwa. Ti ditu nama 540.000 dibagi dua lah hadir rahakumullah. Teu bisa hadir rahakumullah. Janten hadir rahakumullah seueur pisan nyaeta jalma-jalma anu dolim. Lamun ka rakyat kecil urang dieu nyaeta aya permasalahan hukum langsung ku polisi ku hakim jeung jaksa bakal dituntut langsung diasupkeun kana penjara. Jalma anu nyokot coklat hiji langsung di penjara. Kamari di Pluit anu nyokot paling juga 500 ribuan ku 7 jelema langsung 7 tahun. Tapi jelema pejabat anu nyokot 35 miliar umur 4 tahun 6 bulan. Itu teu adil hadir rahakumullah. Dah. Coklat sabaraha sih hargana, senal cetik sabaraha ya hadir rahakumullah. Itu teu adil hadir rahakumullah. Jadi urang teh hayang adil, hayang ngada acan hadir rahakumullah. Tapi insyaallah hadir rahakumullah, syukureun mengkaji
Bahkan di negara-negara di Eropa, di negara maranehna teh di Amerika, di Eropa teh hayang ditegakkeun ku hukum Islam Pak tuh. Geus lieur teh Pak. Jadi jalma liberal teh. Geus lieur ku ayeuna demokrasi sekuler teh. Geus lieureun mereka. Tah geuning menciptakeun jadi para pejabat teh nu kieu. Serakah di dalam Allah. Coba lamun simkuring jeung Bapak ningali dina Al-Qur'an, tumerep diri ka Allah ngarasa diri tak sieun. Dicatat Quran bisa berpuluh ayat tadi 50 surat Qaf ayatna ayat 17 sampai 18 singkat bawa ke orang. Idh yatalaqal mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfitu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Yang ingat kedua malaikat duduk Pak, malaikatnya di kanan jeung kiri kita, kanan kiri orang. Mana malaikat nyatet tuh kanan karena kehadean Bapak. Alhamdulillah tadi nu ngabagikeun panitia cep suring itu dibagi naon buah-buahan. Tadi catat Pak karena kehadean nu masihan hadirin rahimakumullah. Dicatat sistematika cara mencatatna malaikat teh hiji berbanding 10. Lamun karena kehadean surat genep ayat 160. Tapi lamun karena kegorengan karek nia encan geus dicokot kakana hiji etalah adilna Allah hadirin rahimakumullah. Tidak ada satu ucapan kecuali ada di kanan dan di kirinya, yaitu malaikat komputer yang sensitif produksi langit, yaitu malaikat Raqib dan Atid. Tuh hadirin rahimakumullah. Kade tuh urang bisi ka tempat batur ruadraweun hadirin rahimakumullah. Jadi jalma anu korupsi teh hadirin rahimakumullah sebenarnya jalma anu teu iman ka Allah hadirin rahimakumullah. Geus teu ngarasa era ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan geus emong-emong dina televisi diasupkeun kana koran. Jeung dina hadis riwayat Imam Abu Daud, jalma anu ngalakukeun kagorengan ke di akhir zaman eta jalma teh dibangga-banggakeun. Bahkan terus nya teh dibangga-banggakeun. Ayeuna mah korupsi teh korupsi cek bahasa urang mah madog, maling. Hadirin rahimakumullah. Dina surat 17, surat Al-Isra ayat 13 mungkin ke 14. Ya. Allah Subhanahu wa taala ngomongkeun ka urang sadayana hadirin rahimakumullah bahwa setiap wa kullu insanin aljamnahu ta'irahu fi unuqi. Ingat dina setiap ibu bu simkuring bapak sadayana ayeuna ieu teh dina setiap diri urang teh dikalungkeun Pak ku Allah Subhanahu wa taala naon? Buku catatan amal urang sadayana. Buku catatan urang sadayana. Nangge dina poe kiamat bakal dibukakeun hadirin rahimakumullah. Wa wudi'al kitabu fatarul mujrimina mushfiqina mimma fihi. Wa wudi'a jeung diletakkan buku catatan tersebut fatarul mujrimina, maneh bakal ningali jalma-jalma anu berbuat dosa, tinggalkeun salat, tinggalkeun ibadah, berbagai macam dosa secara individu dan dosa secara kolektif. Fatarul muslimina maneh bakal ningali teh jalma teh dina kaayaannya eta ketakutan. Yaquluna eta jalma anu ngalaksanakeun dosa teh ngomong, ya wailatana, aduh celaka, mali hadal kitabi, ieu teh buku catatan naon deh, la yugadiru saghiratan, leutik-leutik ya aya, misalnya bapak nyokot ka warung Pak, kopi manis, teh manis atawa kopi geus 10 tahun kakara inget ayeuna simkuring kade tah kudu eta hadirin rahimakumullah. Oh iya inget, ditulis sabab jalma anu ngeclokeun nu nginjeumkeun jeung anu diinjeumkeun sok ingetnya eta nu ngeclokeun Pak, nu nginjeumkeun urang tara inget hadirin rahimakumullah. Nu leutik-leutik aya kabeh hadirin rahimakumullah. Misalnya baheula ke sakola anu sok disebut darmaji, mangan 5 ngaku siji, lahar bawan 5 siji padahal lebih aku 5 hadirin rahimakumullah. Itu dicatat aya. Wala kabirotan, begitu pula nyata dosa anu gede catatan nyokot sekian miliar 100 miliar aya hadirin rahimakumullah catatan. Jeung simkuring ieu dakwah anu kudu disampaikan teh mengenai nyata sense of belonging, ngarasa diri ditinggal, ngarasa dirinya eta diidrok ku Allah Subhanahu wa taala. Ya akibat jelema berpalingnya eta tina ayat-ayat Allah. Nu salajengna hadirin rahimakumullah anu kacida paurna Bapak, di mana-mana jalma geus nukang nongong kana hukum Allah kana Quran, yahrujuna minad dunya bi ghairi imanin Pak. Ieu jelema maot
nyaeta teu mawa iman Islam hadirin rahimakumullah. Wah bahaya hadirin rahimakumullah. Naon hartina nyaeta harta anu kumpulin kuring di kurang sadayana nyaeta dikumpulkan lamun urang maot teu mawa iman Islam. Bahaya hadirin rahimakumullah. Teu mawa iman Islam. Sabab hadirin rahimakumullah dina saat sakaratul maut hadirin rahimakumullah eta jalma-jalma anu berbuat dosa ka Allah Subhanahu wa taala bakal ditinggalikeun ya. Jalma anu dolim hadirin rahimakumullah. Walau taro idid dolimuna fi gomaratil maut wal malaikatu basitu aidihim ahriju ampusakum. Jalma anu berbuat dolim Pak engke dina waktu saat sakaratul maut diperlihatkeun hadirin rahimakumullah. Maneh bakal ngeri sekali di mana-mana waktu malaikat nyabut Pak. Dina hadis Bukhari Pak diterangkan eta nyabutna malaikat teh cabut nyawa urang teh ditunda sakedeung bledak disiksa eta ku malaikat. Siksaan malaikat teh pereupna eta malaikat lamun nyayang kana diri urang gunung Uhud teh Pak bakal hancur. Coba disadik-sadik dirinya disiksa. Gini sok aya jelema anu berbuat dosa di tengah-tengah masyarakat rek oknum pejabat rek sahabae. Gini kita disiksa nanti kalau Allah Subhanahu wa taala dibawa ke rumah sakit heula. Keluar getih di mana-mana hadirin rahimakumullah tina ceuli, tina irung. Ieu mah getih teh keluar di mana-mana. Ceuk keluargana bapak terjadi pendarahan. Sakali deui bukan pendarahan sembarangan, eta teh siksaan malaikat anu kacida dahsyat. Kumaha engke lamun datang ka bapak, ieu aya hadiah di simkuring Pak. Urang kudu jadi iman, kudu jadi Islam. Kudu jalma istiqomah dina kataatan. Dicatat surat 16 ayat 32. Alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin. Nyata jalma-jalma anu diwafatkeun ku para malaikat dina kayang hade Pak. Imanna bener lurus, ibadahna tidak bercampur jeung sejen-sejen. Bener lurus hadirin rahimakumullah. Maka para malaikat kabeh bakal ngandika yaquluna malaikat ngandika salamun salam sejahtera bagi kamu udkhulul jannata masuklah kalian ke dalam surga bima kuntum ta'malun dengan apa yang telah kamu kerjakan. Hadirin rahimakumullah. Bapak engke dina waktu saat sakaratul maut pasti ayat ieu bakal timu hadirin rahimakumullah. Misalnya Bapak diwafatkeun ku Allah diperintahkeun ka malaikat jam 12 10 menit memang urang maut ieu ayat bakal terbuka ka diri urang. Supaya ketinggali jalma teh ningali ke sebelah kanan teh ketinggali naon Pak? Ningali keur infak, keur sedekah, keur pangajian. Adangu keur tablik akbar walaupun tablik akbarna bari jeung nunutan. Yen bae nunutan kan lumayan. Kahanap. Naon nunutan? Nu kahanapan jadi cai ngaranna dahdir, dahdaro yo dahdiru dahdiran atuh. Sugan teh kupu montir sing horeng lalai kapipir, sugan teh tunggul teu mikir malah ngelai pada ngadahdir. Hadirin rahimakumullah. Contoh pak konkretna kebahagiaan bapak ngagaduhan murang kali atanapi miara anak yatim datang ke Singapura bapak nuju nyaeta penyakit aya penyakit tele kolesterol aya asam urat berbagai macam aya 8 penyakit hadirin rahimakumullah ngadagu bapak teu damang eta murang kali urang datang Pak bari mawa nyaeta dolar gitu hadirin eta bapak teu pikeun ka dieu Pak salib dina kursi poho karena penyakit naon ningali duit resep ieu naon poho karena penyakit tah urang ke bakal dipohokeun ku Allah hadirin rahimakumullah dina waktu saat sakaratul maut sabab urang ningali nyaeta asli ditinggalikeun ku Allah fotokopina nyaeta surga anu begitu agung surga anu begitu suburna bertahtakan intan dan mutiara sehingga bapak keur mangset dirinya hadirin rahimakumullah tingalikeun nuker ngaji yasin, nuker nanam geus teu inget Pak hadirin rahimakumullah ningali ka sebelah kanan besok aya. Simkuring geus ngarukyah eta celana jeger hadirin rahimakumullah di Jakarta. Daerah saking kita susahna eta jelema geus mali ka sebelah kiri padahal simkuring ge kuat tanaga. Dikira kan geus teu bisa Pak. Memang geus sebelah kiri dikunci ku Allah. Hadirin rahimakumullah geus ditinggalkeun sebelah kiri. Ya sebisa-bisa ku simkuring dibacakeun doa-doa ruqyah, akhirnya simkuring dongkap, beres terus ka imah ditelepon. Ustaz terima kasih naon langsung mangot katanya. Aya 100 jelema nu kitu hadirin rahimakumullah langsung alhamdulillah hadirin rahimakumullah. Hadirin rahimakumullah. Jadi engke dina waktu sakaratul maut urang bakal diperlihatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makasih loba nu hade. Walaupun bapak jeung simkuring loba bobolokot dosa, tapi lamun urang aya dihampura dosa, ku ayana urang ngadangikeun tablik akbar, dosa urang burudul hadirin rahimakumullah.
ku ayeuna salat berjamaah urang buru dul hade drama kumul. Jadi nu ditinggali teh nu hade na wungkul malaikat maka bakal datang ke bapak. Ibu, bu, hoyong didongkapan ku malaikat, hoyong malaikat maut dan hoyong-hoyong bae malaikat teh bakal dongkap ibu dina surat 41 ayat 30 ya. Eta malaikat teh kudu dua kata ngebuskeun ka diri urang sadayana. Allah takhafu wa la tahzanu. Oma maraneh kabeh cek urang mah ulah rek ngarasa sieun, ulah ngarasa prihatin. Wa basyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tuh geura tinggali geura bahagia maraneh, tinggali kana tempat anu sabenerna, tinggalkan kebun sahu, tinggalkan Pandeglang, tinggalkan Rangkas Bitung, tuh tempat kamu. Masya Allah, itu keur abdi Gusti kayak tenang atau dan can waktuna gitu hadirin rahimakumullah. Hari wes saumur hidup can ningali pernah surga hadirin rahimakumullah ditinggalikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina surat 78 dina juz amma pertama surat An-Naba di ayat 40. Inna anzarnakum adaban qariban yawma yahdurul mar'u ma qaddamat yadah wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Setelah kami geus memperingatkeun ka maraneh kabeh, hei makhluk jalma, azab anu deukeut. Dina tafsir ada anu deukeut teh dina waktu saat syakaratul maut. Umur urang teh moal lila Pak. Saur Nabi umri ummati baina sittina aw sab'ina sanatan. Umur urang teh berkisar antara 60 tepikeun ka 70 tahun. Terus kade hati-hati ya ayeuna nu geus ngadongkeun ngaos, ayeuna umurna geus 68 tahun, saha nyaho ke magrib atawa asar. Asbab dasar Pak, batuk gitunya. Asbab dasar hadirin rahimakumullah. Malaikat teh ngapoe datang ka diri urang Pak, malaikat itu Azrail datang ka diri urang sabaraha 15 menit sakali. Jadi tiap poe teh kurang lebih 70. Cek malaikat nahan ujang motan heula, nahan diuk heula. Itu hadirin rahimakumullah. Malaikat teh dengar tos cuma cek Allah hadirin rahimakumullah. Nah, ini hadirin rahimakumullah. Bakal datang ka diri urang sadayana hadirin rahimakumullah kematian. Tadi contoh dua hadirin rahimakumullah. Ibu ge kedah janten istri anu solehah ibu. Bu, ayo jantan istri solehah. Tinggal di dalam Al-Quran surat Nisa, An-Nisa ayat 34. Fasolihatu qanitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah. Istri-istri anu soleh teh, solihah teh nyata qanitatun dina tafsirnya ae muti'atun li azwajihinna anu taat kanu janten sarogena. Da ini batu sarwana. Cek lalaki kita doain mah saya ini mau bisnis katanya di Karawang ya, bisnis apa Pak? Bisnis peternakan. Kadang ini tahu-tahu malah ngernakin orang make peci anu hideung ngaranna Pak nyaeta diasupkeun duitna teh dina peci anu hideung ngaranna teh laki-laki PKPC nu kitu, panen kawin paceklek cerai nu kitu teh ngaranna. Gampang saur Rasulullah ibu supaya kurang dicanangkeun. Isi anu soleh teh gimana? Ida sholatil mar'atu khamsaha, ngajaga sholat anu 5 waktu. Oke. Wa shomat sahroha, ngalaksanakeun puasa Ramadan ibu. Wa atoat li zaujiha, taat kanu janten carogena. Wa hafidot farjaha, jeung ngajaga kana kahormatanana. Eta istri diperintahkeun ku Allah dititah asup kana surga nu mana wae nu kahoyong ibu. Laki-laki mah eueuh kecuali Rasulullah jeung Abu Bakar As-Siddiq. Kadang ngiri oke sih kuring istri maya sadayana hadirin rahimakumullah. Maka kedah jantan istri anu sampai ulah seperti istri anu tole di kampung-kampung. Aya istri urang kampung teu di baju teu di tiung, sok resep di samping jangkung, gelung jucung jiga lisung. Awewe ngalacur nafsu teu nurut papatah guru, sok resepnya da kajuru, rasa aing alus susu. Susu nanga buah pasang, padahal ditambah kutang. Pugu bae jika lenjang, kawas papatong kermidang.
ibu kedah janten istri anu soleha kudu syukur ibu. Alhamdulillah ibu masih kena ayat carogena, alhamdulillah aya nu ngawin ya, alhamdulillah. Zaman ayeuna mah isi sesok naon ngabanding-banding jeung caroge anu sejen. Ya mending siga Pak Ustad aya jenggotna persis kayak lebah bergantung, kumis melintang, dada berbulu, tidur celentang, kentut melulu. Ulah sok ngabanding-banding sareng caroge anu sanes. Nikmati apa yang telah ada. Jangan caroge ge ulah bae belenok. Itu ada drama kasih rapi di jantan istri teh. Jeung istri aing ku apes bener cenah kasih kawin teh. Dibalikan cara aing manehna make dasar 7 minggu nih tilu bau tai kucing itu dasar anak pada diajarkan ku Islam kudu bersih ada drama kumul. Ya, itu ada drama kumul. Jilbab rapi ada drama kumul loh. Ya. Jadi ulah sok ngabanding-bandingkeun kana nikmat anu aya di batur. Moal karasa nikmat barahanana Allah ka diri urang teh gara-gara bapak jeung simkuring sok ningali kana kahadean Allah anu aya di tatangga. Contoh lu katingali teh tetangga teh keur naon keur kuliah, lu katingali teh aya mobilna, nu katingali teh loba duitna. Tepikeun ka ayeuna mah Gusti Allah urang teh meuli pedit. Mari simkuring ayeuna bapak balik ti dieu kudu menemukan intan jeung mutiara. Sepanjang bapak jeung simkuring termasuk ibu sok ningali ngabandingkeun kana nikmat Allah anu aya di batur moal katimu ibu jeung barahanana Rahman Rahimna Allah ka diri urang. Contoh aya tukang ieu Bu, tukang intan mutiara kaleresan hotel terus teu aya akhirna itikaf di masjid kadimu jeung merebot. Kaleresan merebot teh sok panjang tangan alias sok mabado. Wah, engke tinggal ku aing geus jadi operasi. Pinterna eta tukang intan. Keur manehna sare diasupkeun eta intan teh nya eta kana naon? Kana sakuna. Pas manehna hanana bener 1/2 operasi Pak. Ngodok-ngodok, pas subuh dicopot deui. Geus kitu poe kitu kalakuanana. Pak, salaresna simkuring teh hoyong eta intan anu aya di bapak pikeun modal hijina oge 5 juta. Tapi ku setiap ku simkuring nya teh dipilari teh aya di mana? Eta teh intan teh sabenerna dititipkeun ka anjeun anu aya nya dina kantong saku anjeun. Ku salu anjeun ningalina kana kantong saku simkuring moal katimu. Naon maknanya Pak filosofisna? Poe ayeuna urang sok ningali teh kana kahadean Allah nu aya di batur, Pak. Nu katingali teh sawah na batur teh. Nu katingali teh pangkat jeung jabatanna gedongna. Katingali ka diri urang mah cek ibu teh Gusti Allah teh padahal urang teh simkuring sadayana sok salat, sok ibadah, sok tahajud. Nah begitu-kitu teuing. Pak, sepanjang bapak sok ningali sakali deui kana kahadean Allah ka batur moal katimu intan jeung mutiara. Sok ayeuna timukeun intan mutiara anu aya dina di urang. Alhamdulillah bapak ngadamukeun tabligh akbar itu intan mutiara moal bisa dinilai ku duit. Bapak bisa ngalaksanakeun salat berjamaah, ieu teh intan mutiara. Bapak pentingnya eta ngalaksanakeun salat tahajud. Ieu teh intan mutiara. Tah ayeuna kapangi dina pengajian tabligh akbar ieu ternyata Gusti Allah terbaik ka diri urang. Betul? Laras hadir Allah. Moal bisa dinilai hadir Allah. Teu setiap jelema di dieu hayang ngadamukeun pengajian hadir Allah. Berarti bapak nu datang hadiah geus boga intan ti Allah. Hadirin rahimakumullah, anu kusimkuring dihormati dimuliakeun ku Allah. Tabligh biasa nyaeta masalah tentang maulid sadayana ge sami. Jadi tugas Nabi Muhammad. Nu terpenting ka diri ibu, bapak sadayana hadirin rahimakumullah hiji pinuhan ieu masjid mushola di mana-mana. Sabab ieu zaman-zaman akhir hadirin rahimakumullah. Lokomotifna tos ku para nabi, gerbong kahiji nyaeta kos ku para sahabat. Gerbong katilu ku para tabiin, atba'ut tabiin, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, diakhiri ku Syekh Nawawi Banten. Ulama Banten terus aya di Ramokom anu sepuh-sepuhnya Ki Bustomi sing kanus kadinya terus aya Ki Dimyati sa. Katus hiji meuteun Ki Mufasir di Ramokom. Di Jakarta, di Jawa di mana-mana. Kan nu kana dia di Ramokom. Ya, itu geus akhir zaman di Ramokom. Dan pasti teruntak hadir Ramokom. Namun samemehna runtak alam jagat ieu Gusti Allah bakal ngabangkitkeun seorang pemimpin umat Islam anu datang ti kampung Qur'ah ngaranna Imam Al-Mahdi. Tungguin mempelajari tos 15 tahun. Insyaallah ayat 37 hadis hadir Ramokom. Nang loba jelema nu ngaku-ngaku ayeuna teh jadi Imam Mahdi di mana-mana tadi. Jawab urang angkas pitung, urang kebon sawu, conet batu ampar jalana ka Keramat Jati. Irung pedet huntu ngagangsar ulah ngaku-ngaku Syekh Imam Mahdi orang itu ya. Jadi ada dalam tugas teh pikeun menghancurkan segala macam
paham dan filsafat anu menjauhkan manusia jeung Allah. Dijauhkan Pak di televisi hadirin rahimakumullah tadi dina waktu maghrib teh sadayana hadir karek ngajauhkeun manusia urang sadayana baheula mah di mana-mana teh ngaraos hadirin rahimakumullah bikin ka aya perdana nya kudu ngaos hadirin rahimakumullah resepkeun atuh ayeuna mah aya tukang bubur naik ibadah haji kemana ya bapak-bapak naik eta nongtongna di televisi tukang bubur naik ibadah haji kabeh telenovela Marimar, Maria Mercedes, Maria Cinta yang hilang, macam-macam ada drama komol, ibu-ibu di mana-mana. Jadi di pengajian tidak ya. Begitun kata bisa ngaji-ngaji acan ada drama komol, susah ngajaran aki-aki jeung nini mah. Komo lamun harina huntu nangis arwah mah tinggal dua. Pas lapat nyaeta qul a'udzu birabbil falaq, lapatnya wa min syarrin nafatsati fil 'uqad. Pancen mana kadangnya wa min syarri mata sipil uqad. Mamin syari mata sapil kan bayar selalu mata kebo di dalam komunitas. Ibu anu musim kuring dihormati dimuliakan. Jadi seerkisan halangan rintangan ada urangnya tadi akhir zaman dia. Tadi teraskan sama Pak Ustad bener Yahudi jeung Nasrani mah nyaeta moal resepkeun ka diri urang. Ditambah urang teh musuhna teh Pak aya deui nyaeta urang Islam tadi munafik ngaranna JIL Pak. Kemi Komunitas Epistemik Muslim Indonesia. Geus mungeun salat geus mempelajari Al-Qur'an. Sabab naon manehna teh terusnya diwowoy eta kurang Yahudi. Ya. Dauhan Allah terakhir di surat Al-Baqarah ayat 120. Walan tardo ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahu. Urang Yahudi moal rek rela, moal rek hartina cindet marana ngareunah. Saencana urang nyaeta milu kana maranehna. Cara miluna teh urang teh kunaon Pak? Ku cara budaya. Sok budaya hadirin rahimakumullah aya batur make lepis manehna teh ngomong make lepis deui make bahasa Inggris urang udah tepati ngarti we are broken generation but always happy uring teh generasi-generasi anu ancur-ancuran tapi selalu bahagia naon pala lu bumenyang make ukieu di antingan irung di antingan teh India mah tuh alus kurang patut muka-muka baju ada orang mah sideung manehna mah naon bersih bodas hayang hideung aya urang sideung geteng hadir Allah. Budaya-budaya nudis, budaya-budaya hipis di Jerman didatangkeun pikeun ngahancurkeun urang lamun engke datang aya nyaeta urang-urang art ya hipis nudis datang ka dia manehna teh kudu ngajakan budak murah yuk kadarian teu leumpang we di dieu teh Pak bari ningalikeun netis hadirin rahimakumullah ya aya terus ditutupan manehna teh saeutik urang baru orang bakal milu hadirin rahimakumullah. Teu kudu diajakan. Tak ya budaya-budaya seperti itu. Ku cara berpikir ayeuna teh hadirin rahimakumullah Ghazwul Fikri menghancurkan Islam. Caranya eta berpikir orang Islam teh tidak secara Islami hadirin rahimakumullah. Ngaruksak tadi tuh. Contohna manehanana sakolana luhur tapi panehna ngaruksak kana Islam hadirin rahimakumullah. Encan ku aliran-aliran nyaeta anu sesat tadi hadirin rahimakumullah. Tadi teh akibat naon ku urang bisa diantisipasi tadi diumumkan ku Pak Ustad yuk orang bersatu orang gitu dan orang kale ulah aya mama gitu kan cuk itu mama anu aya mama aing mama kaler mama urang mama kidul kaler kidul kulon wetan mama urang sarerea terus Pak ulah mama enggak jadi mama canan yuk hadirin rahimakumullah jeung simkuring sadayana mudah-mudahan Bapak anu tani di dieu tanina sing jaradi dagang nasi lancar hadirin rahimakumullah urang kali urang sadayana sing janten urang kali anu soleh sareng soleha rupana seibu batir hadirin rahimakumullah aduh mudah-mudahan urang sadayana sing menang karidhoan Allah Subhanahu wa taala tamu teh nyaeta sok mawa barokah kadituna diampunan dosa kitu hadirin rahimakumullah seueureun ka dieu hadirin rahimakumullah mudah-mudahan ibu sadayana sing dirunturan ku Allah Subhanahu wa taala kanugrahan kasalamatan hadirin rahimakumullah lobana bencana di mana-mana tong sieun hartina ku bencana tapi saha nu ngagerakeun eta bencana lobana cai nyaeta banjir di mana-mana ulah sieun ku cai tapi saha nu ngagerakeun cai angin gede kencang El Nino El Nano ulah sieun nyaeta ku angin anu gede tapi sieun mah Allah anu ngagerakeun nyaeta kana angin kitu hadirin tauhid ka Allah Subhanahu wa taala yuk urang sami-sami sadayana ngadua ka Allah Subhanahu wa taala sekali deui mudah-mudahan ibu khususna anu hadir dihampura segala dosa wa Allah Subhanahu wa taala atau mudah-mudahan simkuring harap urang dia aya menjadi penghafal Al-Qur'an hafid sareng hafidul Al-Qur'an asupkeun ka pesantren hafid hafidul Al-Qur'an ya sabab jaminan jalma nu hafal Al-Qur'an hafid rahimakumullah jadi jalma ustad jeung nu balik mecan aya hadir rahimakumullah jadi nu hafid Al-Qur'an yuk nu ngaroko pareman ulah urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala
ala hadihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah bi barakati doa al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal mannu wa lakal syukru wa lakal fadlu wa adimu sultani. Wa ilahukum ilahu wahid la ilahu warrahmanur rahim. Wallahu ladzi la ilahu alimul ghaib wa syahadati warrahmanur rahim. Wallahu ladzi la ilaha illal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yusyrikun. Wallahu khaliqul bari'ul musawwirul lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Rabbana srif anna adzab jahannam inna adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. La ilaha illallahul halimul karim. As'aluka muzibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal ghanimata min kulli birrin wa salamata min kulli ismin la taridan bal illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la hajatan illa qadaitah ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na al-ghala wal bala wal waba wal mihna ma dhahara wa minha wa ma batan min baladina hadha khassah min buldanil muslimin amah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ya Tuhan kami, segala puja, segala puji kerajaan langit dan bumi adalah milik Engkau. Di tengah panasnya sinar matahari, tapi tidak akan mengalahkan nanti panasnya nanti di hari kiamat. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa dan kesalahan kami, baik dosa besar ataupun kecil, terasa ataupun tidak terasa, kepada Engkau dan kepada sesama manusia, terutama dosa yang kami lakukan kepada orang tua kami. Mulut kami pernah menyakiti, mata bahkan pernah membicingkan. Ingat kedua orang tua kami sekarang telah terbujur kaku ada di alam barzah. Sayangilah ya Allah mereka seperti mereka menyayangi kepada kami di waktu kecil. Ya Allah, ya Tuhan kami, kuatkanlah iman dan Islam kami, bimbinglah kami dengan hidayah dan ridha-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah anak keturunan kami anak yang soleh dan solehah. Lindungilah semua jemaah yang ada di sini ya Allah, yaitu dari mara bahaya, dari fitnah kehidupan. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkahilah kehidupan kami, berkahilah iman kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, perkenankanlah doa kami, tumbuhkanlah di kampung ini ya Allah, di Kebon Cau ini seorang ulama yang mampu menghafal Quran dan Sunnah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah keistiqomahan kepada kami untuk sholat berjamaah, berikan keistiqomahan kepada kami untuk senantiasa membaca Al-Quran. Tanamkanlah kami rasa cinta kepada Engkau ya Allah, pada Nabi yang mulia dan kepada Al-Quran. Ya Allah, ya Tuhan kami, perkenankanlah doa kami. Kami tidak pandai berdoa, hanya Nabi yang mulia yang pandai berdoa. Apa yang Nabi meminta itulah yang kami minta, apa yang Nabi tolak itulah yang kami tolak. Sempurnakanlah doa kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, apabila peluit berbunyi nyaring, tanpa itu adalah tanda kami bahwa kami akan kembali kepada Engkau. Ketika dalam keadaan syakaratul maut, matikanlah kami dalam keadaan husnul khotimah. Matikanlah kami ketika sedang sholat yang terakhir, matikanlah kami ketika sedang sujud yang terakhir, matikanlah kami di dalam taat kepada Engkau. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih hadirin rahimakumullah. Mudah-mudahan musim kuring disampaikan si biasa nyarungsung kanu keur bingung, bila merasa kanu keur susah, pamati asih kanu keur sedih. Insyaallah lain waktu setiasa berjumpa. Baik samusim kuring punten sakali anu kasuhun. Walaupun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun ka Syekh Al-Mukarram anu parantos nguraykeun hikmah daripada Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Acara anu saterasna nyaeta penutup atau doa serta acara penutup atau doa sim pribados selaku muratibul acara. Wabillahi bisi bariking pasti aya kata-kata anu kurang berkenan. Sim abdi nyuhunkeun jembar laut kang hampura. Wabillahi taufiq wal hidayah wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk penutup atau doa sim pribados dimanggakeun ka Syekh Al-Mukarram Haji Artawijaya anu di Pasir Nangka. Waktu dan tempat sim abdi dimanggakeun.